Kia ya, jadi jelema pengangguran mah batur lebaran ke pantai jalan-jalan. Ari aing mah ulin di leuweung bae. Sok serdih kana hatega. Geus lah, sing. Batur mah hari lebaran bahagia, bisa sesirian jeung dulur jeung babaturan. Ieu mah sedih hate mah. Seharusna mah tertawa, kumaha teu bisa tertawa, anu bisa naon nyekcekeun cai mata. Ieu dampak jelema pengangguran mah hirup teh sareredih, nyeri hate. Engke mah aing kudu bisa sukses, dek melak dangdeur, dek kade heula lah. Hirup sedih mah kana non ge males. Komo kana dahar mah teu nafsu. Nyeri kana hatege. Celah ka dieu heula. Irahanya hirup bisa perubahan. Hirup kieu jeung kieu mah mentok sigana. Komo leumpang mah yongna notog eta kana jalan. Najong ba. Aing kudu ngebon ya, Bang, jelas kudu ngebon. Rencana aing dek melak dangdeur, pokona loba nu dipelaku aing. Supaya hirup aing ulah kieu deui. Saredih hirup pengangguran mah. Hate ieu, sedih. Sedih hate ieu. Udah geus sore ieu jam. Tapi teu make jamnya. Ai poho arek aing teu boga jam. Yah, baliklah isukan aing ke kebon. Ieu nya mikiran kehirupan. Kana teh sedih. Teu dipikiran jaka pikiran ya kana hate. Mata ge paroek. Ningali jelema ge asana paroek ya. Sedih kana hate ge. Masyaallah bae. Geus lah. Di heula urang. Sedih. Jelema pengangguran mah kahayang lagi loba. Hayang ieu, hayang itu. Ieu jelema pengangguran mah. Segala ge sedih bae hate mah. Aing mah bener ya, kudu bisa sukses. Ulah hirup kieu jeung kieu bae, kudu aya perubahan. Lah pikiran hirup kieu. Sedih kana kantong ge. Malum lah hirup pengangguran mah. Sulai pikiran lah aing kade heula.